Carita Haji jeung Aceng parebut pagawean. Mang, aya pagawean oh Mang euy. Loba pagawean tinggal daekna. Pagawean naon tah Mang? Daraek hanteu lah gawean. Kumaha Ji, daek kumaha Ji, mana Ji gawe Ji? Lah, ai gajina lumayan mah bet daek atuh cing. Daekeun atuh si Haji mah. Pangkat geus haji duit loba gawe kitu keneh we. Gajina mah gede ngan daek hanteu heula. Daek lah, daek sok, daek, daek. Ya, ari kira-kirana gajina karti mah bet daek wae urang mah. Naon sih, yang penting mah berkah. Tah kitu Haji. Berkah pisan ieu meureun emang. Hareup we. Bos, erek keluar gawe bos. Ayo urang mah moal teu loba pagawean urang mah. Sok we di dinya duaan lah. Tah ka si Mamang da meureun si Mamang. Oh, kumaha Mang lah sok siap Mang, erek gawe lah. Tinggal mah hubungkeun sih dari aya mah jelema. Kamari aya nelpon, lain kamari tadi malah mah susahnya deui. Geus atuh lah urang sok bae. Kumaha tah gawena naon wae? Kumaha? Heeh, sok lah. Soal si Aceng eta. Geus urang heula lah, si Aceng mah keun ke kurang diberean, ujang ngopi-ngopi wae mah. Atuh ceng maneh. Oh, iya. Heuh, Bandungan lah si Haji lah. Ya sok atuh Ji. Gampang gawena nama. Haji Ngan we sabaraha heula. jam lah. Di jam 12 tepiran di jam 3 meureun. Gawena naon tah? Kan ari dina siaran teh meureun nya aya pareum aya aya hubungan tah ieu teh. Gawena teh bila mana lamun geus teu siaran di dinya teh bagian teu viral lah, bagian nyarepan mun ieu. Lamun dina radio kan mun geus tengah peuting mah geus pareum nya geus teu siaran. Heeh. Tok di dinya lamun geus tengah peuting kan itu berarti kan naon nu bisa daek. Oh, Hah? Heeh, eta gawena teu viral kitu unggul nepi ka jam 3 tapi. Daek Ji. Asa nararajis teuing aing kudu ngaheos. Atuh moal molor meureun kitu maneh teu jadi ceng. Teu baleng. Mang mah jelema edan lah.